aing mah keur mangidar teu meunang awewe di ngajak ulin. Beureun apal aing teh boga gablog motor ngajak ulin ka aing. Anu dirasa cek aing lah goblok teh. Aing gablog awewe aing teh teh. Dihina batur. Naon sia melong ka aing goblok. Sia naon kunyuk? Maneh urusan sia lah. Pabal. Sia ujug-ujug edan kitu datang-datang. Isal teh beti keur ngubah motor. Kebeneran aing teh kijing motor kasih Isal. Sal, mana kenaon Sal? Keur nyeuseuh aing cuk. Jir, si Asal ditanya ku aing sabener-bener kehead. Ai kadeuleun aku si aing keur naon kunyuk? Pan aing teh keur ngubah motor. Geus Sal ulah marah-marah wae. Geus ena bawa ngabalada jeung aing sapoe mah arek. Ngabalad kumaha cuk? Teu biasana sia ngajak ngabalad ka aing. Yo Sal, jadi kieu Salnya. Aing teh nya boga awewe teh nya bobogohan. Kakarasa poe. Ngan eta si awewe teh sayangan martabak. Hayang dibawa ulin ku aing teh Sal. Ngan aing teh keblog motor. Motor terus ya ngabalad jeung aing kumaha? Maksudna mah aing teh kinjing motor ka maneh. Sia aya pangabutuhna we tadi mah cengos ya teh. Atuh sapoe mah Sal. Gampang cuk jeung aing motor mah tah, pake nu aing. Anjir, bener tak? Ieu kakara balad aing Sal. Balad-balad kunyuk sia. Dan ieu teh aing teh kieu cuk. Teu ngarenaheun ieu ya. Teu kunaon sia teu ngeunaheun? Aing teh isuk can ngerokok. Aturin ngarokok. Pangmeulikeun heula atuh aing nginjem motor mah. Oh. Heuh atuh Sal, tungguan dia nya. Sampuraamil biasa sabungkus. Tungguan nya. Heeh. Si Isal. Cuma aing duit yang kocak-kocakna kan kita meuli udut. Yuk, jangan sakieu jeung meuli martabak. Kumaha engke lah. Tapi aing pernah make si Neng meuli baso, aing meuli baso. Sal. Yo. Siap. Ngan ieu teh bensinan euy. Uang eusian heula tuh kurang. Jing. Siap bager pisan Sal. Ya heuh atuh kabalad mah ku aing di eusian di pinuhan. Kakara ieu balad aing Sal. Tungguan heula. Gak. Aing tungguan di dieu nya. Heeh. Ulah lila. Heeh, cuk. Tungguan we nya. Gak. Cuang pinuhan heula bensinan teh maneh. Engke dipake sabaraha lila ge. Ulah lila. Bener si Isa di bageran mah ku aing. Tapi moal lila kitu euy. Sabab ieu awewe nangke. Dur magrib ngajakna ge. Moal ngeureun si Isa mah euy. Aduh, teh ka mana si Isa teh ini lila pisan meuli bensin teh. Aduh. Anjing yang nelpon deui. Aduh, si Ayang di wae. Halo. Nya heula Ayang. Yeuh, motorna diangge ku rencangan sakedap. Nya. Nya tuh tungguan rasa kedap sabar. Nya Yang. Aduh, anjing si Isa meuli lapisan ieu goblok. Coba geus magrib di awewe aing geus kesayangan ulin geus teu kuateun. Anjing, habis si Isa teh lapisan euy. Aduh. Si goblok. Hampura lila. Hampura beungeut sia hampura. Aduh, heuh cuk hampura. Ya cenah diinjem ya, dibawa ka awewe. Beungeut sia, ayeuna geus direu kelong. Duh, wayahna pisan cuk hampura aing. Aing meuli bensinnya ti dieu di Papai ti Winuraja ka Kawali, terus ka Ciamis, terus ka Tasik. Tutup kabeh teh pom bensin. Lah, beungeut sia mah bet aya pom bensinan tutup. Kadiekeun lah rokok aing. Tutup cuk. Lah, beungeut sia tutup kadiekeun deui eta teh lah rokok. Oh iya atuh tah, sia nya. Menang goblok sabatang di rokok aing. Ya pan ku aing tadi tuh meuli bensin teh hayang ngarokokan we terus. Deng sia Isa teh karonyarean pisan ka aing. Aing karek boga kabogok geus diputuskeun deui gara-gara sia tah kehead. Enggeus cuk. Pan biimi ge can payu tuh, ka biimi we atuh. Beungeut sia aing kudu ka ini. Kok bela bawa ku sia goblok. Aing beak di ku sia. Ya sia naon geuning. Tentang sebuah kisah. Sal, Naon? anjing aing pada pusing. Ngapusing ku naon sih cuk? Iya ya Sal, ieu lamun jadi mah. Awewe aing ngajak kawin, tapi ieu teh aing teh eueuh tukang hayam nu murah euy. Nah neangan hayam jeung naon? Sia mah belegug pisan nih Sal. Napan ketek kehed. Marasa kehed ari kawinan mah. Sia mah belegug. Oh, yang di dapur. Oh, aya kitu Sal tukang hayam nu murah. Aing mah lieur Tukang teh. hayam. Ieu mah mahal. Betul loba betul saeutik. Loba. Loba. Aya meureun kana sakintalan mah. Aya di bos Lopa Jantan. Lopa Jantan Saiful Banteng eta ti Purwakarta. Ih, hunan ari aing pohonya. Kapan sia ge boga nomorna? Heeh. Sia mah. Sok atuh telepon ngira. Ek saeutik ek loba ge dikirim ku Lopa Jantan mah. Halo.
Iya bos. Urang jeung kawinan bos, lamun jadi mah bos. Urang butuh sakintal mun aya mah. Nya tenang bos ke diundang. Heeh bos. Oh. Sakintal bos ulah loba teuing. Kayak di embohan gua ya bos. Oh, assalamualaikum bos. Aya. Aya. Ya, atuh da ek sabaraha ekor ge dikirim kuno pajantan mah ka mana-mana ge. Oh, sa tadi mah aing poho. Yo, nari sia mau kakawin ket, sama eleh-eleh ku aing geus erek kawin sebagai tukang rongsok. Geus erek ngecrek aing mah ket. Anjing teuing ek ngecrek cenah. Sia kos nu nyawa we kunyuk boga awewena kitu ek kawin. Ih, aing mah awe mah loba ke nu bogohon ka aing mangan si Neng eta nu paling bogohon mah ka aing. Nu mana? Lah, cicing sia mah moal apal. Pokona mah apal-apal geus hajat we aing kek geus ngaco badag. Anjing heueuh syukur atuh ek kawin mah. Nya heueuh, sok sia geuwat sing buru-buru ket, ulah combi wae. Cih, nah sia mah. Geus lah aing ngider ket. Ek usaha deui aing ampe si Neng makin cinta. Anjing teuing. Geus siap lah. Kunyuk. Rongsok. Nah, heueuh kitu si Ucup ek kawin. Rongsok. Nah, kawin jeung saha satara nu mau awewe. Rongsok. Aduh, ada telepon di euy. Aduh si Ayang. Halo Ayang. Hah? Terjadi. Aku mah tuh pan ieu. Atas pesan hayang. Nah kunaon Neng? Terjadi nikah jeung AA. Hah? Dijodohkeun. Hah? Aku mah cenah saur si mama mah. Jika kamari teh geus pugu. Aing Neng teu pugu mama Neng mah. Hah? Aku mah atuh ieu. Mah teu ikhlas Neng. Teu ikhlas. Lamun Neng jeung sia Jen. Sakit Neng hati AA. Aku mah atuh ieu Neng. Neng. Lo. Anjing na di pareuman atuh teh. Anjing na di pareuman. Aduh, aku mah ayo aing geus pesan hayam kasih obos. Anjing. Ah, ieu mah balik ikut di telepon. Halo bos. Iya. Hayang teu terjadi bos. Iya bos terjadi teh pernah iya bos. Awewe nanti tulus bos, dijodohkeun cenah ku batur. Nya dijodohkeun jeung batur. Wayahna bos sampurannya bos. Duh kumaha deui itu da ieu mah bos. Heeh bos, ampura bos. Nya ngopo bos anjing aing nyeri hate kieu bos. Nah, sia. Terjadi Ucup kawin. Terjadi Isal. Cuk sah terjadi sia mah ket, para radu. Wah, ari bieu eta teh teleponan naon cenah awewena dijodohkeun jeung hayam dibatalkeun. Naon Isal? Ieu mah zaman we rek ngajuar rongsok ka aing, ngan terjadi. Oh, jadi Cup. Oh, Atuh jadi. syukur. Sugan aing teh jadi. Ondang we nya ulah poho. Oh, Poho Cup, sing ieu lah, sing lancar. aduh, aku mah hayu aing gagal kawin. Hah, sarawe haram jadah. Anjing, nyeri hate aing geus ditenggelan anjing, jantung aing geus coplok. Anjing. Ya Allah, Robi kumaha ieu? Aduh, gagal kawin aing.